Hariring pangnepikeun salam kuring. Pantes resepi jempling kieu ti peuting. Kamarana barudak kieu teh euy. Ini eueuh ngalol. Biasana ngararumpul di dieu ngopi. Eueuh batur mah ngarokok ge bijilna teh kebul we. Ai sepi kieu teh hitut ge kadenge euy. Lain kamarana barudaknya. Ah, mana jang? Apa? Di mana euy? Usep. Usep. Damang. Cager. Alhamdulillah. Iya. Kamari kita kengeng. Eh, diuk diuk diuk. Kamarana ieu barudaknya? Anu biasana sok aya ngaraliwat kan. Ya gorengan. Heeh, sok atuh. Nu iraha? Nah, cik kayak ada yang goreng. Tiis ieu ge. Oh, atuh. Tah gitu. Sok kopi we. Mana damang? Nah, nyari cangkeng. Oh, kamari, kamari teh. Ah, pare. Ah, pare. Heeh. Anu dasar da tetangga nitah ngala pare teh. Ai hanas digebug ge ku di dieu digebug. Ai geus hasil geus dipanggul. Oh, nu batur parena. Nya nya digerebugan di dieu teh apa mimitina di dieu. Alah, nah. Kamari kan ka klinik 2 poe mah itu. Keur kumaha pare di ditu? Ah, henteu teu nyawa. Teu nyawa. Teu teu nyawa abang mah. Kan bubuhan. Anu di ditu keur kumaha pare? Anu batur. Heeh. Batur mah nya Sumtanur we we. Oh, nom pare usum tanur. Nya ieu nya. Nu bener, pare keur kumaha di ditu? Oh, ngopi heula. Heeh, sok atuh. Ieu musim lam. Ya, saya. Kop tah. Ngeunah tah mah cai. Kan kopi, ieu mah kopi bae. Bae kop. Nah. Lain eueuh dahareun di mah. Oh, pamajikan pan indit TKW. Karunya teuing we budak ngora ditinggalkeun. Tamanya? Heeh, sok. Kurang. Eh, pare keur kumaha di ditu? Oh, karek talanur. Ah, nampaknya pare talanur. Saya ngarti. Jang, Oh, eh, salah. Lain. Alhamdulillah. Ya, jalan. Ya, ya. Di ditu belah kita. Atuh, Pak. Aya batur kan ngarokok. Rarame kieu aya naon ieu? Iya, ngobrol di si Suja. Pilkada geus beres. Pilkada, pilkada lieur kami mah. Ieu nanyakeun pare keur kumaha di ditu, keur tanur cenah. Salah atuh. Eh, cing yang ngopi Eh, sok aing nya. Pare keur kumaha? Keur cicing. Keur cicing aing pare mah. Kojong keur tanur tah. Heeh. Ieu ieu karek kamari sore teh nya. Karek kamari sore ieu bener. Cicing, bare. Cing, seuh nanyakeun deui. Lamun nitah kana salat alus teu? Alus. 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 Goblok. Nitah kana salat alus. Makanya sia teh jelema keur salat dititah. Pangmalikeun anu masuk kana karep wae atuh teh. Model kieu eta mah. Sok nitah kana salat alus. Nitah kana salat mah goreng. Iyalah. Dosa. Heeh, urang salah lah. Nah, itu teh menika. Tah, nya. Budak kamari sore teh kieu. Model ngaimaman salat mun imamna keur ngarokok mah nah ulah cenah teh, ulah ulah turutan. Oh, ulah. Doraka. Doraka. Oh, kumaha dinya. Nah, ieu jelema. Buhan urang aya ieu sareng mana sama. Syukur jang ai cara agar mah kadar. Alhamdulillah, alhamdulillah. Kamari ge pan di dieu fungsi bulan-bulan kamari kamari teh. Turnamen tah. Turnamen naon? Japati. Oh, ngadu Japati. Japati ngadu Japati. Kamari alhamdulillah juara ti nasional. Oh. Kamari teh di Talawar teh hampir 650 juta. Sukuna hungkul Japati teh. Ditawar sukuna hungkul. Nah. Jadi bikeun ku di dieu mah ah 650 juta. 650 juta. Pan biasana mah Japati mah hibarna nya. Ai Iya. sukuna naonna eta? Justru eta tah tinu si suku na teh eta tinu ramo na teh lamun dipotongkeun na mun misalkan dipeuncit ieu. Si suku na tapalkeun we di nu tah di nu jandela kieu. Eta teh kanu boga imah teh kieu pisan. Ah, buah edan. Kieu tah urang ge. Buah edan. Cik saha? Cik saha eta? Teuing heuh cek beja ngan heuh alus kieu cenah tah eta cek si sukuna dan pamikat cenah eta teh. Ayo teh ngahaja ka dararieu. Geus nguseup ieu. Sampai hujan. Nempo cai. Nempo cai kita si bapak. Nyabor. Nah, cai di tempoan. Kita pangnyebor. Oh, poek we ya kieu mah atuh. Pangnyebor. Keur naon itu? Melak naon si bapak? Ngemrat bawang. Oh, bawang. Halus mana hargana? Bawang. Ah, kitu we. Heeh, keur halus hargana bener bawang. Ayeuna urang pakasaban kana naon urang? Ya. Gawe kana naon? Kana naon? Ya, pakasaban. Kasab kana naon kasab? Kasab nu sok teu apal lembur. Sasab. Sasab. Pagawean kana naon? Pagawean. Pagawean nu kamari teh boga bisnis kamari teh kanu di ditu teh aya nu nawaran jual beli kana pupuk. Pupuk naon? Pupuk hayam. Tai hayam? Nya. Sabaraha di tadi mana? Di kilo? Di karung? Di gayung. Jadi sagayung. Oh, nya. Di gayung nya. Di gayung. Jadi sagayung teh hampir 15.000. Mang, ka dieu Mang. Ka dieu. Ka dieu Mang. Lur. Lain sih almarhum Mang Ibing. Ka dieu, ka dieu Mang. Aduh, sehat tuh. Oh. Kamarana wae. Ah, ya sekali aduh. Aduh, darama. Alhamdulillah. Ah, ayo, tadi cari nya tuh. Di samping sarung. Alah, nah bisa gitu ya. Lalu terjanjian. Ah, ini mah curiga ya dengan eta. Paseu, paseu keneh. Kada. Iya tah. Lain. Ceng teh kieu. Keur ngahariring ieu teh kan. Keur ngahariring kita rojo si Ujang ieu. Rojo deui si Ujang ieu. Si Ujang ieu mah ditanya teh kapan harap. Ditanya teh, "Manya nitah kanu salat alus?" Ya, oh, nitah kemana keur salat dititahnya? Ah, cenah bisa. Kopi guys, kopi. Apaan manehna teh mah santren tah urang teh. Kumaha? Nitah kanu salat alus cenah. Manya nitah kanu salat alus. Heeh, si jalma teh. Ieu. Si keur salat ditanya salat dititah. Ai di ditu pare keur naon? Keur tanur. Makanya pare keur tanur kah? So, ah sangu bahan sangu pare mah. Lain kieu ieu teh. Kumaha aya naon itu biasa leuwas. Bungana jadi pangurusnya. Nya, nya. Aya instruksi cenah ti Pak Kades. Naon? Keur acara engke Agustusan. Mohon. Ta urang teh khususnya kampung urang. Ya punten nya nyeri cangkeng. Sok. Kudu ngayakeun ieu cenah seni budaya cenah perwakilan keur kecamatan. Otak ieu teh ah ngajakeun we ulin tah si Akang itu tuh. Saha? Oh, nu tukang seni teh belah dinya? Ya, tukang seni rek diajar suling gitu tah. Oh. Sugan bisa main gitar. Oh, gitu. Si Akang ieu tukang mah kena gitar mah. Cing geranya nyabaan. Cing, bisa lo. Cing bener eta kitu eta. Lah, ya aya kitu. Cenah si Akang ieu mah boga leuwih tina nyuling mah. Ya, abi 3 tahun atuh Kang. Kana naon? Di Australia tah abi mah kantos da soalna ti payun aya wargi di ditu amang itu. Ari abdi mah biasa begitu mah. Niup suling mah biasa. Cincin kumaha deui tah? Ari niup suling mah tinggal kitu. Tuh, dasarna ge biasa niup suling. Niup suling tutupan hiji tiasa. Akan abi mah niup suling. Ah, iya mah. Abi mah tiasa niup suling. Salira tiasa teh. Lamun kan teu tiasa kacida. Nya dia mah niup suling. Gitar ieu mah. Nu kieu tong bora nu kieu opat siki nu kieu ditiup bisa sorak kabeh. Oh. Hayang lagu naon ieu mah ieu. India, India, India. India nya. Nya ya nyelap. Bala-bala udah. Alah, ieu opiun, Bu. Nya sok atuh Kang. Alah, ieu kumaha ieu opiun? Eta eta. Aya naon ieu nu kieu? Pisang. Pisang. Jerona Aroma. naon jerona? Pisang aroma. Jerona mah eta. Iya rek ditiup Oh, mah oh, sok, sok. kalau nanya pisang. Sok. Lagu naon teh? Lagu India. naon, India lah. India heula nya. Cing sok. Lamun India ti dia mawana set sa set ya nu ieu di ditengkep saeutik set sakieu. Cukup sakieu we nada rendah. Nama lagu dua. Ah, Eta intro na, intro na itu teh. Itu tah si nada India mah kan aya intro teh kitu na teh. Kita langsung cuk cuk cuk. Gitu India mah. Tadi teh urang teh kasan teh kana naon? Rek nanyakeun bisi. Pupuk, kana pupuk. Ai budak. Ieu ke heula, ieu ieu percaya kana suling mah. Musik, percaya geus kana suling mah. Tuh alus, alus. Geus, percaya kana suling mah. Meni harus gitu. Nah, eta meh apa budak Bau. atuh. Enggak serius eta mah. Ya. Serius aja. Lain meh apa budak hayang gawe. Anu mana? Nu gede. Ge urang kasih bos da kamari ge kamari jeung urang Cina teh tah ngabutuhkeun 4000 jelema. Uluh. Keur naon eta teh kan? Jang diekspor ka ditu. Oh, nya jelema diekspor. Kan urang mah teu arapal, kan urang mah urang kampung itu mah diekspor ka Apa ditu. butuh gawe budak teh naon budak Diekspor heula di bulan, di bulan tah siga anu JNT teh gitu bulan ka ditu. Geus di ditu diarahkeun ka mana naha? Ka leuweung ka dituna teh naha ka susukan ka dituna teh. Bedo eh. Bedo bedo mah. Kecelakaan Bedo. eta Henteu mah. ieu mah asli ieu mah. Bedo. Gajina kieu. Ah bedo bae. Coba kan Obong panjang ieu mah awak tidak awi ieu mah.